One, two, three, come on. Come on, come on. We aing ngarit eueuh teu meunang-meunang dul. Ngarit teu meunang, jukun geus eme, embe ngabadag deuk lah. Muga-muga cing salager nya. Be. Eh, oh. Ieu embe kuari panyakit ngabadag geus corona segala macam. Mudah-mudahan sorangan teu beunangnya cukup ku bisul bae lah natarang. Geus cukup kitu ge. Aduh, aing kula leuleus-leuleus teh kula saya muasaan beureun bikang. Ting randa anu bah kidul teh doang. Be nya, aing balik heula yo, aing. Aing dah, aing. Ri, aing ngawak aing yo, aing ngarit eueuh teu meunang. Jol, nu mari duit ka aing yo. Di mana, di mana? Talalai badot teh merek aing. Man kalau urang bari neangan ieu nan obat corona teh kuari mah. Aya bisnis kan sorangan boga ieu kan, bos. Atuh ayo siap. Si ieu ieu si Asep nu boga mah. Asep. Heuh, teuing di mana eta sok ngarit bae jelema eta mah. Oh, nya geus bro, ayo bro. Ayo, jalan, yuk. Ayo. Oh, ja itu jelema na tuh tukang eta ngarit jukut, man. Geus bro, ayo Aduh, tangan yuk. Ayo tangan ayo, ayo. Ih. Woi, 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 awas lah. Woi, naon dari ya? Ngagetan aing bae, aing keur molor ngeunah-ngeunah yo. Bungu. Ieu bae, penting bae ka aing. Naon? Ngomong weh tadi yang ketemu kota jeung Oh iya, jelema na. Oh, eta budak eta. Saha urang? Saha urang jeung Lain. Urang nek neangan penangkal obat corona ye di mana? Sorangan nyaho teu. Cenah cek tetangga mah sorangan teh nyaho. Gitu. Lain ku nyaho kitu nyaho urang luar beuh. Urang ge khawatir embe urang bising corona doang. Syukur-syukur ku budug doang kajeun aing mah, embe mah gitulah. Aing boga babaturan arana si Agus Cipok. Di mana tah? Di mana? Di mana? Biasa sok kurah-kurah bae dong peduli gitu ku leuweung. Aku. Angkeun ge urang Ayo, yuk. coba yuk. Heuh, yuk. Lumayan nih bisnis yuk. Aya bisnis jutaan yuk. Kocok aing, keur main paing lah ayo kuari. Ayo geraheun ih, aing geus ketinggalan ke budak. Ayo geraheun. Duh, gagah amat ieu cukang heh. Tong isoun. Aing mah teu bisa eta, Sep. Geus gampang aing nu ngagandong. Oh, siap, ke. Nu sorangan heula, sorangan pinteran ja. Lain tukang panjat tebing. Geura aing. Tadi moal ieu. Moal geus ngajeng be, aing ngajebur ieu. Aing sama doang ge. Aing gendong, Sep. Aing saya gandong. Ayo, siap. Ih. Apa aing? Lain aing nu digendong. Aing digendong, Ken. Dia masalah. Aing. Aduh. Aduh, cokor aing nih, aing gol. Kenapa? Sep dia mah aduh tulungan rok aing, rok aduh aing heuh aing. Aduh. Tulungan Sep, aduh. Enak. Aing selalu aing nya mah ararok ieu gara-gara hayang duit dong Aing kudu nyaran dukun. Ayo lah, gampang aing blok mah. Di mana? Di mana? Jauh amat ieu. Eh, lain panas. Dong na imah mah yo. Tapi moal mungkin ya. Di mana nih yuk? Di Mang Bena. Si bedul. Aduh. Terus di mana yuk? Ya lah, biasa sok mana nyurung kuy bae gedong kuy. Di mana di mana aing nyeri euy, kumaha bantuan aing. Saroba aing deuleu, aing cokor aing. Ayo geura nih bisa kabur maghrib ya. Oh tuh. Tuh. Jangan kuari ayeuna nya dah. Loba penyakit corona. Kudu nimu aing kuari ramuan corona, penyakit corona. Oi Markus. Eh, kenaon? Aing bawa bisnis yo. Nanda rok kadari yo, jalo bareng gitu. Balik ka ditu. Balik balik balik. Dia menaon ditahan balik, gua yang ngajak bisnis. Kita bertiga ini mau bisnis sama lu. Oh iya, mang mamang eta mah nya aneh. Teu nyamun sorangan mah. Geus banyak mana mah, bisnis heula jeung urang ngobrol. Klop. Cair. Ih, heula ka aing geuning yo. Gua kelupang bae. Aing aya bisnis yo. Gua aing kieu caritana mah. Aing ieu Mau budak duaan, hayang minta ubar, ubar corona keur anu keur viral di Cina teh geun. Eueuh kunanaon teu beunang. Can meunang manggih eta ubarna. Tuh aing sarua neangan obat penyakit corona. Ucing aing gerawakan bae puguh di imah. Gerawakan kunaon ucing dia? Ketulangan asin meureun dia mah. Nyaho aing gini mah, barahakan lagi nyeluk asin doang ieu. Tulangan eta lain ku corona. Mang, iya meureun obatna corona yeuh. Obatna penangkalna. Ieu cek ieu ge cek indung kami baheula tapi ge teu nyaho kuari mah. Keur itu mah lain corona ieu, kolorna. Itu mah. Coba kamu ngasaan ieu lain obatna. Semi mah abatan teh ucing. Debus doang, tampar bembe. Lain ieu mah lain. Ih, gua par bembe eta mah. Ngeunah ieu mah Mang, ngeunah Mang. Kumaha Magus ye? Ja urang ieu urang mawa ti babaturan ti kota ieu menang mau si Jonod. Ayo tuh kira-kira. Baru leungit jeung geus mah lah. Puguh aing leungit mah, jubur aing teradang ieu ku leungit. Boro-boro jeung ngubaran batur, jeung ngubaran ucing urang bae ge. Eueuh, gogorowakan bae teh ucing di imah. Uku lagi keur neangan ye kuari obat corona. Uku lagi melak dander doang jeung cau. Wuh, nyaona kitu mah dia. Aing ya. Aing si budak dasar mah keur kiawak aing berdua. Satu budak. Waduh, aing weh, ayo dah. Marah di tanah. Mana ya, weh, tolong weh. Pemang eta euy. Aduh. Udah. Aduh, ampun Mang. Iya, aduh. Iya, lunjak aing ya. Itu Mang, kami mau budak Mang. Budak Mang. Itu budak nah, kami mau itu Mang itu. Sumpah kami mau itu Mang. Aduh. Aduh. Itu Mang. Aduh. Wih, ieu mah hilu mah. Duh, ngomong eta galak goreng. Aduh, aing. Eh, anjing budak. Ya, emang eta. Beungeut goreng ieu aing. Paduli kena amat, paling disiksa ku si mamang itu. Kekean benjol-benjol meureun. Bodo amat aing lah, aing. Kita yang aman. Awas dipindah pidakeun ka ma aing ge aing sorangan bae ditinggalkeun aing ku mamang itu tekean. Aduh, aing. Aduh, aing berok aing. Aing menang nantu udah corona-corona kikituan aing. Mending baca di imah aing, mending kena aing. Ngomong bae-bae aing ribut corona-corona. Wih, aing dia mah budak aing, aing mamang itu tekean dia mah. Tinggalkeun bae. Lur, aing kaget mamang itu galak goreng. Sieun aing ge, aing akan nyiruan eta ulah gagah bae eta. Banyak. Sakenceng kamar ge beak nyiruan eta ge galak. Aduh, aing nyeri aing urutan konsep aing. Nyeri aing. Aduh, nyeri aing disegebugan tadi ku mamang itu tekean aing aduh. Aduh, cari kanan aing kumaha aing dia yuk. Mau kumaha aing aduh aing. Alah, aing mer-mer amat gitu bae ge. Goblok. Bangsa aing. Ulin jeung aing mah kudu kuat. Eh, aing. Mah jauh ulah beja ka emak, jangan sieun kumaha dia. Mah jauh ulah nya. Jep. Lah, mungkin urang balik dia. Nah gagal, geus gede bae kayak bisa sore kadut buru. Ayo, ayo. Geus maghrib aing kecaran main. Yuk. Ayo, euy. Aduh, aing.